Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala laila lailatan mubarakatan. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para kesepuhan, para sesepuh, para jamaah santriawan anu mudah-mudahan sadayana kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Puja sinareng puji urang sami-sami curahkeun ka zat ilahi rabbi anu mana mantar nu parantos jasa magian ka urang sehat jasmani sareng sehat rohani, terutama pisan urang dipasihan nikmat iman sinareng nikmat Islam. Salawat katu salam dan haudi urang sami-sami curahkeun ka junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, sahabatna, kitu deui urang sebagai penganut agamana. Hadirin para jamaah kesepuhan, para santri anu salajengna urang ulah gireng-gireng ngaminta ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang sareng khususna anu hadir di majelis taklim dipaparin panjang umur barokah pikeun bakal ibadah, disakeun rezeki oge ditebihkeun tina balai, serta urang sadaya anu paling terpenting ditetepkeun iman sinareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Oge doakeun para keluarga urang anu masih tajam biasa calik dina pangaosan kumargi nuju udur, mudah-mudahan sing dipasihan kesehatan Allah Subhanahu wa taala, dienggalkeun damangna Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zayyanal anbiya bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lan wis mapae si Allah al-anbiya ing pirang-pirang nabi makmul bi Muhammadin kalawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zayyanal ayyama bi yaumil jum'ati. Lan mapae si Allah ing pirang-pirang dina jaman mufradna yaumun yaumani al-ayyam ayam wa zayyanal ayyama lan mapai si Allah al ayyama ing pirang-pirang dina bi yaumil jum'ati kalawan wengi Jumat. Jadi Allah Subhanahu wa taala kamari urang nyaeta ngabahas tentang surga. Surga dihiasi ku Gusti Allah nyaeta dengan bidadari, wa zayyanal jannata bil hur. Jadi perhiasan surga eta ku Gusti Allah disadiakeun perhiasanana bidadari. Bahkan sanes bidadari bae wal kusuri jeung pirang-pirang gedong. Ya gedong nage istimewa. Beda jeung gedong nu aya di alam dunia. Ari gedong di alam dunia mah batana dihatana kitu semena atuh semena lamun urang rasa teh disarandean bisa panas karena kulit urang di ditu mah beda wa. Jadi artina lamnah bae batana ge tina emas kitu, pasirna tina mutiara tina intan itu. Jadi serba emas intan be anu dipasang-pasang keunana. Jadi geus otomatis ketika batana itu pasirna semena tina intan geus pasti indah gagah gitu. Wa zayyanal anbiya jeung Allah geus mapaesan para nabi ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabi teh abdulul makhlukot, paling panleuwih utama makhluk gitu nyata Kanjeng Nabi Muhammad. Maka di antara para nabi, para rasul anu wajib urang iman, wajib urang percaya aya dina Al-Qur'an teh 25 nabi. Nah
maka anu paling dihiasi ku Gusti Allah, anu paling gagah nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dina Al-Qur'an ini bahasa lagi wa khatamun nabiyyin, pungkasana para nabi gitu. Wa zayyanal ayyama bi yaumil jum'ah, Allah geus mapaesan pirang-pirang poe kalawan poe Jumat. Tah ieu dina wengi Jumat atau poe Jumat ngaranna rajana poe bagi orang muslim. Jadi bagi orang Islam rajana poe eta poe Jumat. Gitu maka wajar nah hadis Kanjeng Rasul cek Kanjeng Rasul para tersebarkeun saha jalma anu maot dina poe Jumat atau peutingan Jumat mata syahidat maot syahid gitu. Jadi ketika jalma sahabat jalma muslim maot dina poe Jumat atau peutingan Jumat malam Jumat teh karana maka maot syahid. Kunaon gitu sebab poe Jumat teh rajana poe Sayyidul Ayyam rajana poe. Maka di dieu disebutkeun dina hadis wa zayyanal ayyama biyaumil jum'ati, Allah geus mapaesan pirang-pirang poe kalawan poe Jumat gitu. Jadi naon eta poe Senin, poe Salasa, poe Rebo, poe teu bagus, atuh bagus, ngeun rajana poe eta poe Jumat. Sebab aya keistimewaan dina poe Jumat eta. Itu aya hiji jam, ada kelebihan aya hiji jam anu teu dibejakeun jam tersebut ketika sahabat jelema mukmin ngadoa ka Gusti Allah lamun menta sugih pas beneran jeung jam ngaranna saatul ijabah, jam ijabah dina poe Jumat pasti moal dikekeun deui, moal dikabelkeun deui, pasti lamun menta kasugihan bakal jadi sugih. Lamun menta panjang umur asal tepat jeung jamna jam ijabah dina poe Jumat atau malam Jumat kitu pasti dipanjangkeun umurna. Ngejamna jam sabaraha wallahu alam teu dibejakeun ku para ulama. Kitu para ulama, para wali ge bahwa eta mah rahasia Allah. Kitu dirahasiakeun maka pantes paliger ka urang selaku umat muslim kitu ka para santri lamun dina poe Jumat ulah sok lalagaan mending ngadoa ka Gusti Allah sugan urang meneran sugan kurang pas jeung jam ijabah. Lamun lalagaan bisi teu kabeneran urang teu panggih jeung jam ijabah jam sabaraha wallahu a'lam teu dibejakeun. Naon sababna lamun dibejakeun bisi urang ngintip bae kayak jam 11 satu ijabah mah aing kasupna jam 11 belah. Nah gitu Waslaitul Qadar teh ya gitu Pak Sudin. Lailatul Qadar kan eta dirahasiakeun sarua ku Gusti Allah. Gitu. Jadi lamun dibejakeun tanggal 15 atau tanggal 17 atau tanggal 25, jadi kira-kira pan urang ini belah aing tanggal 20 genep mau tarawih lain Lailatul Qadar ieu itu tah gitu. Jadi tujuan anu mentak dirahasiakeun supaya urang sungguh-sungguh dina malam Jumat, dina malam Jumat nepi ka poe Jumat. Beres dina poe Jumat waktu asar teh ya, hareup mayunan maghrib. Tah supaya urang pakai ibadah jeung ngadoa ka Gusti Allah. Jadi ku para ulama ge teu disebatkeun jam sakitu ngaranna jam ijabahna teu aya. Hanya pendapat kil gitu. Kil eta cek Imam Syafi'i ketika si khatib naik ka pamimbar karena pamimbaran. Tah eta cenah didinya jam ijabah. Aya deui sebagian ulama kil deui, sebagian ulama wakila ba'duhum. Aya di antara si khatib tiup di antara dua khutbah tadinya ngaranna saatul ijabah, tapi maeh-maeh teu ngayakinkeun gitu, hanya sebagian. Artina tujuanna anu mentak teu dibere, teu dibocorkeun rahasia ku Gusti Allah, bisi kitu doang. Lamun umpamana jam ijabah ayana
jam 10 berarti ke orang itu jam 10 geus jam 10 mah pas keluar teh jam geus aing mah geus ngadoa ieu cenah kitu bisi ngintip doang ibadahna lamun kacara nyer lauk ka mah anon nempang kana mah batur mengubok itu bang surinya kurang nengkang kitu batur mengubok kumaha saroni nya gitu. Jadi tujuanna artina anu mentak teu dibocorkeun kitu kasarone dirahasiakeun ku Gusti Allah supaya urang dina malam Jumat jeung poe Jumat teh sungguh-sungguh dina ibadah gitu. Nah, jadi wazayanal ayyama di yaumil Jumat. Gitu Allah geus mapaesan kana pirang-pirang poe kalawan poe Jumat. Gitu. Keistimewaan tadi aya hiji ijabah ngerti dibedakan supaya kurang sungguh-sungguh para santri ketika berangkat sahabat tamah ka masjid langsung sanggeusna salat 2 rakaat tahiyatul masjid usolli sunatan tahiyatul masjid rakaat ini mustaqbilan kiblati lillahi taala Allahu akbar beres salat 2 rakaat terus santri terus urang itikaf nawaitu an-takifa fi hadal masjidi sunatal lillahi ta'ala mawa tasbih siramata atau tasbih baca subhanallah baca sholawat geus beres menang 100 ngadoa ka Gusti Allah sugan meneran sugan pas jeung jam ijabah lamun menta calakan hayang calakan di pandang ngaji lamun pas beneran jeung jam ijabah diijabah euy kuna barang keluar di masjid ngaji asal anu dipagakeun ku kiai asal anu dipagakeun ku babaturan ku para satid langsung bisa bae berarti pas doa urang eta diijabah dina waktu saateun ijabah kitu jurinya Rasulullah datang ke masjid dina jam 8 tapi datang ke masjid aya 10 menit saateun ijabahna jam 8 lah 2 jam ijabah kitu si juri bisa dengan si Adit tapi kan ka masjid kere itu leungit saateun ijabah wa zayyana layaliya bi lailatul qadri lan mapaesi Allah alayali yang pirang-pirang wengi di Lailatul Qadri kalawan wengi qadar. Nah, Allah geus menghiasi pirang-pirang peuting lawan peuting Lailatul Qadar. Sami dina Lailatul Qadar ini dirahasiakeun ti Gusti Allah. Aya nu tanggal 17 nyebutkeun, aya nu tanggal 19, aya nu tanggal 2 hiji, aya nu tanggal 2 tilu terus kana 29. Gitu. Nah, sebabna lamun dibedakeun tanggal 25 ku para ulama atau ku para sahabat ku para wali kisi tanggal 2 genep teu taraweh, tanggal 22 teu taraweh, aing tanggal 25 bae Lailatul Qadar gede ibadah di Lailatul Qadar mah bahkan menta ge sarua langsung diijabah. Gitu. Maka santri baru santri kapungkur mah santri ulama santri salafi mah santri baheula mah ketika dina sasi Ramadan eta tara aya anu hararuy gitu rahman naon sebabna nangguan Lailatul Qadar gitu sugan pas nyaeta meneran jeung Lailatul Qadar ketika urang menta ka Gusti Allah hayang dipasihan calaka hayang dipasihan cerdas upami pas jeung dina peutingan Lailatul Qadar bahwa terjadina kitu turuna para malaikat yakin maka doa urang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Allah geus mapaesan pirang-pirang peuting yaitu kalawan peutingan Lailatul Qadar wa zayyana suhura bi syahri Ramadan lan wis mapaesi Allah asuhura ing pirang-pirang bulan jamak tina syahrun mufradna syahrun syahroni dan kasaroni 2 bulan lamun syahrun sabulan lamun syahroni 2 bulan lamun suhur pirang-pirang bulan itu jamak wa zayyana suhura lan mapaesi Allah ing pirang-pirang bulan bi syahri Ramadana kalawan bulan Ramadan bagus karena kasaroninya
Nang sah nang bawa nih tadi. Oh, kebetik nyungaran ada saroni. Itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala geus mapaesan pirang-pirang bulan aya nu dihiasan ku Gusti Allah kalawan bulan Ramadan. Itu penting anu dihiasan penting ngaranna Lailatul Qadar, lamun poe Jumat, yaitu lamun penting Lailatul Qadar, lamun bulan nyaeta dihiasi ku Gusti Allah ayana dina bulan Ramadan. Yaitu panusiman wah da budak kaltik digebah-gebah kita bedugnya kitu terpaham ari jang sawal kolak segala tuh ya. Oh bulan Sawal mah ieu hari lah. Itu cangkaleng ya pulang kali. Hari temen harapan Ramadan we. Itu bulan Rajab, bulan Ruang mulai gitu puan segala hari jang euy urang aya mah kena ieu. Salah lagi ada ayam panas gitu mengalawi ngerujak eta we puan gitu. Tapi hari teu usimna mah lain-lain bulan Ramadan mah eueuh eta puan. Geus diutamakeun bulan Ramadan. Wa zayyana masajida bil Ka'bati lan mapaisi Allah ing pirang-pirang masjid kalawan Ka'bah. Jadi Allah Subhanahu wa taala geus mapaesan pirang-pirang masjid kalawan Ka'bah. Jadi Ka'bah teh nyaeta anu geus dihiasi ku Gusti Allah, termasuk geus ngahiasan Gusti Allah ka pirang-pirang masjid anu aya di alam dunia peloba masjid pirang-pirang masjid, tapi anu paling dihiasi ku Gusti Allah pirang-pirang masjid eta nyaeta bil Ka'bati kalawan Ka'bah ayana di Baitullah. Geus dihiasi ku Gusti Allah pirang-pirang masjid teh kalawan Ka'bah. Itu ya, jadi dengan adanya musibah yaitu COVID-19, pemerintah menginstruksikan segala kegiatan dibatasi, loba masjid di kota mah Bamsudin anu ditutup gitu, tapi ditutup ge artina model di Madura mah polisi ge beah gitu, jadi dihalang-halang karena tuh dihalang-halang kumaha model dipikir-pikir mah kurang tugusan ieu dibere ujian urang ku Gusti Allah musibah gitu, komo lamun masjid geus ditutup gitu leuwih dosa ya. Jadi terkadang ya manusia kuari dipikir-pikir tauhidna kayakinanna geus laleungit itu penirosana barang divaksin gitu, itu barang vaksin daratang bahkan anu divaksin geus divaksin modal gitu. Hari dipikir-pikir kurang atuh yakin ingat karena sejarah Nabi Allah Musa alaihissalam waktu saritan Nabi Allah Musa nyeri untu yaitu terus manehna kokowongan nyeri untu hari nyeri untu mah di baheula teh ya besok nyeri untu sarua jeung bapak besok nyeri untu deui orang Nabi Musa ge pernah jawara nyeri untu Nabi Musa kata Nabi Musa kokowongan bangsul nyeri untu sanggeusna kitu minta ka Gusti Allah, Gusti ieu naon ieu pohara nyeri untu itu kuat perasaan cek Nabi Allah Musa cek Gusti Allah Musa sia lamun hayang cager sok geura nyiar kudil hasisa cek bahasa urang mah geura ngeangan daun jirah semacam jukut semacam babatangan anu pikeun ngubaran anjeun. Nah, Nabi Allah Musa gancang carita ngala daun jirah dipetik si daunna gitu diangkalkeun kana untuna nu nyeri kalawan nyebut bismillahirrahmanirrahim. Teulila
karasa tiis eta nyeri untunan teu rasanya teu nyeri. Saminggu 2 minggu hade, sebulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan hade. Nah, biasa pan nyeri untu mah sok kumat deui bawa deui nyeri deui tah salah barang dahar becenah gitu. Nyeri deui Nabi Allah Musa. Akhirna Nabi Allah Musa nyiar daun jirah. Eta daun jirah bahkan lain sadahan, lain santangkai, 2 tangkai, 3 tangkai dicici-cicikeun kanu nyeri. Gitu. Tapi angger eta huntuna nyeri bae. Gusti nya naon cenah ieu pertama mah abdi keur nyeri huntu teh. Ieu laladong ku daun jirah. Ngan ukur sadahan malah mah langsung cager Gusti, tapi ieu mah leuwih titiludahan. Cek Gusti Allah dia Musa keur nu heula mah dia lalandong inget bahwa kanai kalawan nyebut asma'i kalawan nyebut bismillah syariat ti dia hakikat anu dageurkeun aing. Ari kualiba dia percayana kana daun jirah di lupa 2. Lain teu percaya kana aing maka di 4 wae. Tuh. Ieu percis ieu buat. Mangkana dipikir-pikir ditelaah disomnan gitu ya. Anu ngaranna di alam dunia ieu kuali rame. Aya vaksin dipaksin banjalun. Tapi kunaon tos divaksin. Anu maotna muruluk. Munggeringna kempar. Nah berarti kan keyakinan manehna eta dina hati sugan ieu aing geus lain percaya ka Gusti Allah bahwa anu nganyageurkeun Gusti Allah. Gitu, bahwa bisa nyageurkeun, bahwa bisa terhindar dengan penyakit Covid eta kun vaksin. Tuh, berarti geus teu mawa Gusti Allah. Gitu. Bahwa ini beda. Termasuk ka dieu rumah-rumah ibadah, tempat-tempat salat ditutup. Waduh, tinggal bingung. Para diumpuy modal kurang dibere ujian bae modal kieu sakieu popo lamun geus ditutup teu aya ibadah. Bisi mah leuwih rosak gitu. Nah, jadi kembali wa zayyanal masajida bil Ka'bah. Allah geus mapaesan pirang-pirang masjid kalawan Ka'bah. Gitu. Ayeuna aya melaksanakeun ibadah di Mekah aya. Ya lamun kira-kira tutup kabeh mah bahaya dunia. Gitu. Sanajan memang Indonesia teu aya nu berangkat. Karena dibatalkan jemaah Indonesia gitu. Teu aya tahun ieu mah. Mau nih jeung 2019 ya 2020 hiji. 2020 hiji gitu. Nah, ada di negara lain mah anu ngalaksanakeun ibadah. Wa zayyana al-kutuba bil Qur'ani lama paisi Allah al-kutuba ing pirang-pirang kitab zaman bil Qur'ani kalawan Qur'an. Allah geus menghiasi pirang-pirang kitab kalawan Qur'an. Itu. Jadi anu geus dihiasi ku Gusti Allah kitab-kitab teh kalawan kitab Al-Qur'an. Artina pikeun urang jelema mukmin dengan urang kudu hayang maca kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, geus Al-Qur'an bae. Bahkan dina Al-Qur'an wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Itu baca Al-Qur'an. Jadi kami cek Gusti Allah geus nurunkeun wa nunazzilu minal Qur'an. Geus nurunkeun kami geus nurunkeun Al-Qur'an. Eta Al-Qur'an teh syifaa'un ubar jeung rahmat pikeun jalma-jalma mukmin. Ieu mah kumaha jalma geus darek maca Qur'an. Gitu. Terus bacaan koran bae, bacaan berita bae, ada yang berita bae. Itu maca Qur'an mah padahal Al-Qur'an teh ubar. Gitu. Jadi wabah itu di zaman baheula ge aya ulama-ulama baheula ketika aya wabah nya termasuk aya dina fikihna diatur nyaeta kunut najilah, kunutun najilatun. Jadi maca doa kunut ketika turun wabah.
gitu turun wae eta model kieu dibaca lain dina tos salat subuh bae tos salat duhur tos salat asar tos salat maghrib tos salat isya anak kunut nah sila jadi kunut dibaca ku jalma-jalma mukmin beres ngalaksanakeun salat nyaeta ketika turunna balai ieu mah teu aya Pak gitu teu dibaca maka lain kalau bahan maksud itu jadi jalma geus teu ingat ka Gusti Allah gitu loba nu teu ingat ka Gusti Allah. Jadi wazayan al-kutuba bil Quran Allah geus mapaesikan ing pirang-pirang kitab kalawan Quran baca Al-Quran geus dihiasi tah pirang-pirang kitab aya dina Al-Quran itu wazayan al-Qur'ana bi bismillahirrahmanirrahim lan mapaesi Allah Al-Qur'ana ing Quran bi bismillahirrahmanirrahim kalawan bismillahirrahmanirrahim. Jadi kitab pirang-pirang kitab dihiasi ku Gusti Allah kalawan Quran, Quran geus dihiasi ku Gusti Allah kalawan bismillahirrahmanirrahim. Jadi hiasan Al-Qur'an eta ku Gusti Allah bismillah. Maka lobakeun baca bismillah. Gitu. Jadi seueur barokahna ketika urusan anu hade lamun teu dimimitian ku bismillahirrahmanirrahim lamun teu dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim bahwa aqtau in hadisna aya naqisul barokah jadi aqtau eta kurang berkahna bila mana kalakuan hade lamun kurang teu dimimitian maca bismillah eta baoni eta kurang berkahna eta marek dahar bismillah rek berangkat ka baoni bismillah gitu supaya loba barokahna gitu seueur barokahna. Hadihi asratu Asia muzayyinatun bi asri Asia utawi kila iki 10 perkara muzayyinatun iku kang den papaesi kalawan 10 pirang-pirang perkara. Kita katanya. Nah, jadi tah anu disebutkeun dina hadis dina awal hadis Innallaha subhanahu wa ta'ala zayyana as-samaa bil kawakibi wa zayyana al-malaikata bi jibrila wa zayyana al-jannata bil huri wal qusuri. Nah, eta teh anu 10 perkara dihiasan ku kalawan 10 pirang-pirang perkara. Wa qala lan bisnadika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim sinten kang ngucap ya si wong ing bismillahirrahmanirrahim kutiba ismuhu maka den tulis majulkeun jawaban maka den tulis ismu apa ngaranna si wong minal abrori maka den tulis apa ngaranna si wong minal abrori saking pirang-pirang wong becik aya sodikina tegese wong kang bener kabeh. Saha jalma anu maca bismillah bismillahirrahmanirrahim ta eta ditulis ngaran eta jalma anu maca bismillah saha bae eta mah gitu santri para sepuh tah lamun mengucapkan bismillahirrahmanirrahim pasti eta ngaran manehna teh ngucapkeun teh ditulis gitu ditulis naon minal abrori termasuk jelma-jelma abror jelma-jelma bagus. Jadi ketika orang maca bismillah kagolongkeun jelma bagus maca bismillah kagolongkeun jelma bagus gitu. Nu kumaha jelma abror teh sodikin jelma bener. Jadi aya sodikin jelma bener. Jadi abror teh sodikin tafsiranna jelma nu bener. Emang geus kaciri aya jelema bener mah geus pasti maca bismillah. Kalakuan anu hade itu kedah dimimitian ku maca bismillah. Wa bari'a minal kufri wa nifaqi lan lebar ya si wong
minal kufri saking kufur. Bahkan lamun orang baca bismillah kaulah sering baca bismillah rek berangkat dagang bismillahirrahmanirrahim, rek numpang ka masjid bismillahirrahmanirrahim, rek silaturahmi bismillahirrahmanirrahim. Gitu nya urang kagolongkeun jelema bener bari urang dibebaskeun ku Gusti Allah eta si jelema bakal lebar, eta si jelema bakal bebas, eta si jelema tina kufur wani paki jeung munafik. Wa nabi wa ilm wallahu a'lam bissawab. Cenah laki dua punten kasuun ampura di beda wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq bil hidayah taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.